warahmatullahi wabarakatuh. Sanggupeta ditambah lagi, dijantenkeun kata nostalgia. Wilujeng enjing, mugia sing sehat salawasna. Nepangkeun, nami abdi Putri Nabila Oktaviani, kelas 4 di SDN Dayeuhkolot 8. Di dieu abdi bade macakeun sajak anu judulna Danau Toba karya Ahmad Hilyan sareng penerbitna PT Gemilang Utama. Kuring nulis ieu sajak pikeun kaendahan alam nu taya duana. Sangkan sararea teu ukur nyaho tapi bisa ngurusna. Situ Toba tos marakbak ka unggal palosok nagara. Situ anu endah kalayan sajuta pesona nu taya babandinganana. Kaendahan sareng kasejukan ngahiji janten perbandingan anu sampurna. Nu ngajadikeun urang hiber nepi ka poho ka diri sorang. Niup kana jiwa, mupus sagala kasedih. Sakieu we puisi ti abdi, saninten buah saninten. Dibawa ka parapatan, hapunten abdi hapunten bilih aya kalepatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.